Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi alal in'ami wa syukru alahu alal ilhami wa salatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin khairil anam wa ala alihi wa sahbihi sadatil a'lam amma ba'du. Fahadha ta'lifu kafi fi ilmail arud wal kawafi wallahul muwafiq wa alaihi tawakku. Dina iya karangan susunan iya karangan ilmu ia kitab badai ngajelaskan dua ilmu arud serang ilmu kofiyah. Dua ilmu yaitu ilmu arud serang ilmu kofiyah. Al awalu nukahijina, nukahijina nyaita ilmu arud. Ay ilmu arud te yutlaku ala ma'anin minha atoriku su'bah. Ilmu arud menurut lugoh nyaita maknana seer diantarana nyaita atoriku subah ay arute menurut lugoh ma nyaita jalan anu sempit, jalan anu sulit. Waminha al-makatul, waminha makatul musyarofah. Cek sapalihna lugot dei yen arute nyaita maknana makah al-musyarofah. Nah sababna litiro di awas tol balad karena makah letakna ayah dina tengah-tengah negara. Wa yatlaqu istilahana ya rujuk mun istilah ma alam anil munasibi minha huna anau ibnu ati. Diucapkeun ieu arute makna anu mantesan nyata ilmu nu bakal datang dicaritakeun ke. Wa huwa imarate ilmu bi usulin yurabu bi sahi wa ujani syi'ri. Ilmu anu menjelaskan tentang pokok-pokok anu bisa atau kaidah-kaidah anu bisa diketahui ku eta ilmu teh soheh na wajan wajan siiran sareng ruksak na wajan siiran wa maya tariha minaziyafati wal ilal sareng ayeuna perkara nu anyar datang kana siiran tina ayeuna zihab pirang-pirang zihab sareng pirang-pirang ilal pirang-pirang penyakit. Wa mauduhu ari mauduna ilmu arute asyirul arabi siiran arab min haitsu huwa mauzunun bi auzanin mahsusati. Jadi sasaran pembahasanana teh nyaeta siiran arab sanes siiran bahasa sunda atau siiran bahasa indonesia. Jadi khusus bahasa arab min haitsu atina segi ieu siiran teh mauzunun di wajanan ditimbang ku pirang-pirang wazan anu tertentu nyaeta kitu asal kulbuk mandir. Wawa diunggu ari penciptana ilmu arudeh nyaita Al-Khalil bin Ahmad Al-Farahidi. Imam Khalil bin Ahmad Al-Farahidi nu arina gaduh santri Imam Sibawih teh. Alhamahu fi makatil musammati bil arud. Dipasian ilham Imam Khalil ke Allah kana ngarang ilmu ilmu arudeh fi makah di kota Mekah. Nu dingaranan di ilmu teh ilmu arud kama taqada. Wa faiduhu wa faidatu sareng ai faidana ilmu arud teh tamyizu syi'ri min ghairihi. Keur buat ngabedakeun siiran tina lian na siiran. Fayurafu bihi annal Qur'an laisa bisyi'rin. Maka bisa dibedakeun ku urang ku sabab ieu ilmu arud bisa dibedakeun yen Qur'an teh laisa bisyi'rin sanes siiran. Nah, ari siiran, siiran na lagu, ai Qur'an sanes lagu. Naon sababna Imam Khalil ku Allah dipasihan ieu ilmu arud, dipasihan ilham nyiptakeun ieu ilmu arud, wa sababu wa ini sabab aina ilmu arud diciptakeun ku Imam Khalil alal masur cekol masur mah masri gai badum biqaulihi nya eta nu disarahan ku sapalina ulama ku aina siiran tina bahar rojan. Ilmu Khalil rahmatun Yes, Allah.
Ilmul khalili rahmatullahi alaih, ai ilmu na'imul khalil rahmatullahi alaih, sababu sababna il sababna ayna Imam Khalil dipasian ilham ngarang ilmu arde mailul waro lisibaweh karena condongna makhluk lisibaweh ka Imam Sibaweh. Karena kisahna yen Imam Khalil teh seorang ulama besar nu santri na ribuan, tina salah satu santri Imam Khalil aya nu disebut Imam Sibaweh. Salah satu santri nu paling pinter, paling jenius, sareng paling kasep, paling soleh, akhlakna betul, ibadahna kumplit Imam Sibaweh. Sehingga dikisahkan kisahnya secara singkat, eta Imam Sibaweh nu kacida kasep, ganteng moncorong cahayaan betul, ibadahna alus akhlakna, sehingga ku solehna ku kasepna Imam Sibaweh. Imam Khalil teh tarawan kuna ningali ka Imam Sibaweh teh ku kasep-kasepna. Sawaktos ngawuruk teh tunggul e Imam Sibaweh teh. Kunaon e Imam Khalil teh kunaon? Cek urangna mah mama ajengan kunaon? Tungkul isin ku murid, isin ku santri panti bali. Nya. Sehingga sawaktos Imam Sibaweh mulih ka bumina ngamalkeun elmuna, rerencanganna Imam Sibaweh teh ngiring sadayana seep santrina Imam Khalil ngiring ka Imam Sibaweh, sehingga Imam Khalil menjadi guruna merasa sedih. Bakharajal Imam Uyas alil haram tu, kaluar Imam Khalil teh ka tanah suci, cek sakaul imah ka tanah haram ka yas'alu rabbal baiti min fadil kiram nyuhunkeun ka ayeuna Gusti Allah tina kamuliaan nana sabab kamuliaan Gusti Allah, faza daw dipasihan ba ilmu Khalil Imam Khalil teh ilmu arud wantasar bainal waro pak balat laul basar diamalkeun eta ilmu arud ka mah ka santri-santri ka masyarakat pak balat laul basar manusa daratang deui kitu mah guru deui ka Imam Khalil. Fal muqaddimatu fi asya'in, maka salajengna ieu mukaddimah bade ngajelaskeun macam-macam perkara la budda minha anu misti dipelajari sebelum urang mengenal atau mempelajari ilmu arud. Ahrufu takti allati tatalu minha tata'allafu minal ajza asarat. Jadi pertama-tama dina ieu mukaddimah bade ngajelaskeun mampirang-pirang perkara nu misti kudu dipelajari sebelum mempelajari lebih dalam tentang ilmu arud. Nyata pertama kudu dipelajari kurang teh ahrupu takte, huruf paragi ngamotong-motong juzna wajan. Allati tata'allaqu minal ajza anu narima tersusun pirang-pirang juzna wajan. Nyata asaratun nyataya 10. Eta huruf takte eta 10 jumlahna nu dikumpulkeun dina pangucap lapad lamaat suyupuna. Lamaat suyupuna. Sakinu maka ari nu ningaranan sabab sakin ma aro anil harkat nyaeta huruf anu sepi tina harkat. Ai sakin teh anu teu aya harkatan. Wal mutaharrik ma ari harap ai disebut mutaharrik mah ma lam yaro anha nyaeta huruf anu teu sepi tina harkat. Salajengna pamutaharrikun badal sakinun sababun hafif maka ari huruf anu diharkatan badahu sabadana, sabadana huruf diharkatan teh aya huruf sukun eta disebutna sabab khafif. Urang kudu mengenal heula istilah-istilah dina ilmu arud. Pertama aya anu disebut sabab khafif, saperti sabab khafif teh qad. Qad sabab khafif hiji huruf diharkatan sabadana aya huruf sukun, qaf diharkatan kaituna sukun dal kon, eta disebutna sababun khofifun, sabab khofif.
Nukadua nama mutaharrika disebut dua huruf diharakatan dua nana disebut sabab sakin yaitu seperti lapan bika bi jengka diharakatan dua nana disebut sabab sakin. Ia penting kurang perlu dipelajari sebab kan di nawajan teh ayah istilah ia seperti najan pamulun lun disebutnya sabab kopi pau kayak disebutnya kuatan majmu. Nah, terus sih. Wa mutaharikani badama sakinun. Dua huruf diharakatan tuluy ka itu sabadana aya huruf sukun disebut wata dumaj seperti bikum atau fa'u. Tuh, dari sebut wata dumajmu. Wa mutaharikani dua huruf diharakatan di antara dua nana eta huruf diharakatan teh aya hiji harap sukun. Eta disebutna wata demapruk seperti koma. Seperti koma eta teh disebutna wata demapruk kapisah di tengahna ku huruf sukun. Wa salasun bada sakinun pasila subro. Tilu huruf aya tilu huruf bada uma sakinun sabada sakinun sabadana aya huruf sukun disebutna pasila subro seperti pa'alat. Tilu huruf ngajengnya diharkatan kaituna terakhirna huruf sukun eta disebutna pasilah subro. Wa arba'un opat huruf diharkatan sabadana ya huruf sukun ngajengnya opat huruf diharkatan sabadana ya huruf sukun pasilah kubro disebutna seperti fa'alatun. Aiyah sadayana timulai sabab khofif sabab saki watad majmu watad mafruq pasilah subro pasilah kubro eta dikumpulkan dina ucapan lafad lam aro ala dhohri jabalin sama kata sok biasa dina dompet ieu ge lam aro ala dhohri ja